hadirin, eta raja teh kagungan putra istri. Ai jenenganana Aisyah. Eta budak teh geulis, gidi geringit lengkah perak. Kepatna manis singkartip. Cek nu bohong teh mah pipina ge metak ti soledat kutu ti jalikeun tuma. Ieu si raja teh kagungan putra hiji-hijina Aisyah. Pala hadirin kudeudeuh kunyaah ibu ramana katuang putra. Sarengna deui ieu murang kalih teh nyantri. Teu wani ninggalkeun urusan ibadah sanajan alit keneh. Tata krama sopan santun ka ibu rama rapi. Manusia ku sebab aya didikan agama. Neng saur ibuna kuas ibu lamun nenjo anjeun. Keur mah ibu teh kagungan putra hiji-hijina. Katamah maneh teh ya Allah pilucueun ngaos atuh daek ibadah teu kakantun tata krama sopan santun ka ibu rama. Alhamdulillah. Pala hadirin, ibu ramana anu sami deudeuh ka Aisyah. Berang peuting pala saderek ieu murang kalih teh ya Allah ditatap diusap cunuh kana waktu ninggang kana mangsa bapa kajadian ibuna teu damang repot. Barang kajadian ibuna teu damang repot pala saderek maklum raja teras we disareatan dilanongan rupa-rupa lanong. Ieu Aisyah geus bingung ibu, ya Allah ya Rabbi, ibu teu damang repot. Aisyah nangis abik sareng sahabu. Ibuna Aisyah sing sobar sing tawakal ka Allah. Ibu gelarna di dunya dihirupan ku Allah. Sanaos ibu nepi ka maotna ieu teh dimaotkeun ku Allah. Dai urang mah teu daya teu upaya anging Allah anu kagungan neng. Pala hadirin ibu nyangkin repot. Aisyah lih-lihan berang peuting ningali raraga ibuna parantos masya Allah Pak sangat mengkhawatirkan. Ramana geus bingung kumaha akhirna Pak ringkasna ieu riwayat cunuk kana waktu ninggang kana mangsa ibuna pupus dipunut ku nu kagungan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pala saderek ieu Aisyah geus teu aya daya sama sakali ningali ibuna parantos pupus. Ramana toh kitu keneh Pak ningali putra sareng pun bojo parantos maot. Sajabati ngadua ka Allah muga-muga Gusti ieu pun bojo ditarima iman Islamna. Aisyah kitu keneh tapi ku ayana anak pinuh ku didikan agama sajeroning nalangsa tetep ngaos Pak. Tina rupa babacaan eta si murang kalih dihadiahkeun ka ibuna. Sangkan ibuna teh menang pangampura ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Pala hadirin parantos repeh rapih ibuna tinggal Aisyah Pak kociak dengek dina manahna dedeh teuing geulis saur ramana. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan ieu Ramana henteu aya karep kagungan deui bojo. Sebabnya kanu jadi anak. Sagalana dikuringan ku Aisyah we Ramana teh. Barang parantos 3 tahun lamina bapa. Ieu si Ramana teh lelengohan bae. Teu aya tujuan kana kagungan deui bojo. Aisyah memeh bobo ka Ramana teh kieu, Pak. Pan apa teh anom keneh. Wayahna we apa teh kedah kagungan deui bojo, sugan we nyaaheun ka abdi. Dedeh teuing ieu anak Aisyah unggal rek bobo. Nasehat bae ka Ramana piwarang kagungan bojo. Ai basana Ramana aduh geulis dedeh teuing ari bapa teu aya hasrat kagungan deui bojo. Keukeuh Aisyah Pak, bapa teh anom keneh. Abdi mah senang dunya akhirat bungah anu amar watasuta lamun bapa kagungan deui bojo. Kulantaran pok sore pok isuk Aisyah keukeuh kudu nikah deui Pak. Kapaksa Ramana teh milali hiji istri. Kulantaran dorongan tinu jadi anak. Ngan dipikir ku raja aing teh boga anak, tetep aing teh kudu boga pamajikan kanu boga anak deui. Sebab supaya nyaaheun lamun aing mawa hiji pamajikan aing boga anak hiji cocok jadi dua. Jadi henteu pasirikan pada-pada mawa anak. Alhamdulillah Pak, anak buah raja istiar hiji awewe menang hiji rana. Lumayan putrana hiji awewe deui. Jenenganana putrana teh Nyi Siti Sa'anah. Itu mah Aisyah istri deui Pak. Alhamdulillah pikiran raja cocok. Ti ditu nyanak putra, ti dinya nyanak putra, kajadian pertikahan Pak beres. Alhamdulillah repeh rapi dedeh nyaah ibuna anu engal nyaah ka Aisyah. Ramana kitu keneh kasaanah oge nyaaheun. Tah pala hadirin lami jeung lami sasasih dua sasih dedeh cinta nyaah. Ibuna sareng bapana atuh cinta wae da bubuhan panganten baru. Barang satahun 2 tahun Pak, katilu tahunna ieu raja teh aya angkiran ti luar negeri. Kapaksa si raja teh nyumponan kana undangan. Geulis Aisyah, ieu bapa teh aya undangan, wayahna anjeun sareng ibu. Ngan bapa moal lami, paling lami ke 6 sasih 7 sasih. Sae cenah da kawajiban. Kumaha geulis dikantun yeuh ku bapa. Kang ulah rempan, ulah bingung, putra dua sikikeun abdi nu ngageroh. Mangga we bade angkat. Akhirna berangkat si raja Pak. Berangkat si raja tinggal Aisyah we jeung saanah sareng ibuna. Sajabati dinya para saderek pambantu-pembantu raja mah biasa we seueur. Pikiran saanah harta kakayaan moal kamilik ku aing lamun si Aisyah hirup keneh di dunya. Bu, aya naon sana? Ibu kedah gaduh emutan Bu. Lamun si Aisyah langgeng hirupna di dunya Bu, ieu harta kakayaan moal jatuh ka urang. Biasana ge jatuh ka anak. Sakabagianana ge urang saeutik. Ai kitu kumaha pikiran maneh? Ieu harta kakayaan supaya jatuh ka urang Bu, urang teangan jalana ieu Aisyah kumaha bae jalana. Timbul pikiran hasud. Jeung ieu Aisyah teh Bu, terus terang we abdi nyimpen artos teu ngari. Dipitnah rupa-rupa fitnah sadere. Nomor kahiji aya pamenggat nu rek nganjang ka abdi jadi bogoheun ka Aisyah. Aturan mah eta pamegat ka abdi bogohonana lantaran aya si Aisyah jadi bogohon ka si Aisyah. Teu ngeunah. Teu didenge ku ibuna Pak. Unggal peuting ieu saanah laporan ka ibuna kitu bae. Ayeuna mah kieu we Bu, urang peres we tanagana si Aisyah lah, bapana teu aya. Ayeuna mah ieu babu-babu ulah kena damelkeun we kena manehna. Tuman pala saderek timbul hiana, timbul hasud. Anu akhirna babu pala saderek teu kenging damel anu biasa nu ngumbah piring itu ieu dieureunkeun. Aisyah nu kudu bertanggung jawab Pak. Cek Aisyah Bu, pan abdi mah carang damel ti alit oge ulah ngomong sia teh anak naon kitu. Mulain Pak. Anu biasana Aisyah tara damel ayeuna mah damel Pak. Tah dijieun-jieun Pak kajahatan ieu si Aminah macem-macem. Anu akhirna kumaha pala saderek. Anu akhirna nyieun reka pedaya, reka akal pedaya pinter. Hiji benda ibuna hilang Pak. Padahal ku saana, tapi laporan ti saana ku Aisyah Bu. Kumaha tindakan ibuna terjadi Aisyah ditengelan Pak. Cek Aisyah Bu, abdi mah teu nampi. Alah, pokona mah sia teh barang bapa sia eueuh teh jadi jahat, teu bener. Aisyah sumpah ka pangeran Bu, bujeng-bujeng abdi wantun nyana. Alah cek Aminah moal aya nu maling ngaku mentak pinuh pangbuyan. Memangna ieu teh harta kakayaan maneh. Mesing bener maneh teh bapa maneh loba harta kakayaanana, tapi ieu mah pan lain harta kakayaan bapa maneh. Waduh rupa-rupa pala saderek. Aisyah manahna ngejerit emut bae ka ibuna nu parantos mulih. Dedeh teuing ngadu ibu abdi sangsara bapa teu aya ibu parantos ngantunkeun. Tah ieu kajahatan timbul Pak. Anu akhirna Aisyah Pak sare oge teu kenging di kamar. Di dapur menang ngagebugan sagala Aisyah nepi ka bijil getih. Sebab indungna meunang geus beunah ku pangaruh-pangaruh anakna. Sebab pikiran eta saana jeung indung terena moal jatoh kakayaan ieu bapana lamun si Aisyah hirup keneh. Pala saderek Aisyah meunang neunggeulan ngaligur di dapur dipasihan dahar ge ngan teu mah diaduk jeung lebu. Nah Gusti muga ngahampura dosa. Gusti muga netepkeun kana iman Islam abdi, Gusti muga masihan kakiatan. Ngabangingik we Pak Aisyah teh sedih. Bu, muga ibu dihampura dosa ibu. Abdi nya kitu keneh, muga Gusti nang tayungan. Kumaha kajadian inung terena jeung saanah Pak? Anu cek nafsu manehanana ieu harta kakayaan teh bakal beunang. Badami jeung saanah Bu. Urang panggil tukang pencit teh Bu. Kumaha akalna? Urang kulian we sabaraha daekeunana. Panggil logojo tukang potong Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang kadi. Daek ku lima maehan mah. Oh, mamang mah biasa maehan mah. Sabaraha buruhanana kira-kira na Bu? Pokona beres. Pokona beres. Asal paehan eta budak. Jahat na kitu Pak. Di mana Bu jalmina? Di dapur. Jam 12 maneh kudu datang, pantok moal ditulakannya. Jadi cenah Bu lah. Tah dunya teh kitu lamun eueuh didikan agama manusia lolos teh kitu timbul kajahatan. Eta Aisyah keur ngabangingik nangis. Teu lami datang tukang pencit asup ka dapur. Neng, keur naon? Bapak abdi nuju sangsara Pak. Saha ieu bapak teh? Ah, mamang jah geulis. Ai mamang manguping we soanten anjeun teh sedih. Nah, kunaon anjeun teh? Kieu cenah bapak, abdi mah geus kieu nasib panginten. Sangsara pun bapak nuju teu aya. Ku indung oge digalakan, ku dulur oge digalakan. Neng, kumaha lamun ngiring sareng bapak? Duh Pak, ka mana? Urang ka mana we? Eta Aisyah bungah anu teu aya hinggana. Aya nu rek ngajak initnya bapak abdi tulungan. Sebab abdi lamun kieu wae bisa dipaehan ku indung abdi. Wayahna abdi tulungan hoyong ngiring sareng bapak, yuk geulis berangkat jam 12. Si horeng eta jelema lain nek nulungan rek binasa ka Aisyah menang parentah ti indung terena. Eta golok geus meunang ngasah Aisyah dibawa nete-nete panurungsit mapai-mapai pancaniti. Pak, abdi bade dicanak ka mana Pak? Hayu we neng. Besi kapanggih ku indung maneh urang sing rada jauh. Barang berai berang paparantos aya di leuweung. Geuning di leuweung Pak, tah di dieu mah moal kapanggih neng. Geulis. Dahai bapa mah perintah ti indung anjeun. Sabalikna ieu bapa lain nek nulungan ka anjeun, bapa teh ngemban perintah. Perintah naon Pak? Tugas bapa nek maehan anjeun. Ya Allah ya Rabbi. Deudeuh teuing. Teu sangka bapa teh Pak bisa ngarayuna ka abdi. Abdi madalah dikumahakeun ka hiji budak jeung istri di leuweung anu sakieu poharana lumpat abdi lumpat ka mana eta mah sadaya-daya bapa. Pala saderek dilugaikeun golok Pak. Aisyah ngejerit maratan langit ningali geus ngulangkeun golok. Kulantaran logojo henteu tega Pak. Ai kana bayaran hayang mencit budak teu tega. Pala saderek tega eta logojo ku sebab hayang menang bayaran dicekel pananganana dua-duanana bariek dipotongkeun ku golok. Samet ieu dua-duanana ngajerit Aisyah setengah paeh di leuwih. Eta budak teh meuni jujumpalitan pa eta leungeunna duanana dibuntungkeun ku eta logojo, logojo kabur balik. Ibu-ibu setengah edan Aisyah di leuwih. Banget ku nyeri saderek tina labah siku dua-duanana dipotongkeun, dibawa ku logojo. Teu kacaritakeun Aisyah datang logojo laporan Gusti nyangakeun sajabat ti dipeuncit ku abdi eta budak ieu pananganana kangge saksi dicandak. Aduh bener mah tah buruhanana syukur mah bener dipeuncit beres meunang bayaran. Tinggal Aisyah kociak dengek kaayaan di leuweung. Kokoronangan pak leungeun buntung nek barang dahar hesek ieu hese. Eta Aisyah teh dina manahna ngear bae maca sholawat manehanana. Allah Allahumma sholli ala nuril anwar wa asiril asrar wa tiryaqil abyar wa miftahi babil yashar. Masahkeun diri ka Allah teu luput tina maca sholawat. Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil atar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibdoli. Barang daharna pupucukan pak tatangkalan teh dipelendongkeun kitu we tah da buntung. Dipelendongkeun ka handap kakarak digayeman ku Siti Aisyah. Iga geus norelak upami teu aya kulit taragagang. Teu kacaritakeun Aisyah nu sangsara ramana mulih ti luar negeri. Oleh-oleh kangge Aisyah lain sarupa dua rupa deudeuh teuing bapak kanu jadi anak. Barang datang ka imah pa eueuh deui nu ditanyakeun neng mana Aisyah. Pinter inung terena segruk ceurik. Kunaon make ceurik? Ya Aisyah ka mana? Bapa nyana oleh-oleh pikeun anjeunna. Ka eta mah sadaya-daya ceuk ibuna. Kanyaah abdi cukup sanajan lain ka anak sorangan. Si Aisyah teh terus terangkan leungit teu aya. Perhiasan abdi sadayana tina permata berlian dicanak kabur ku Aisyah wallahu alam kaman. Masya Allah Pak. Jadi Aisyah kabur kabur. Anu kanyataan Aisyah teu aya, perhiasan abdi sadayana dicanak ku Aisyah. Eta mah sadaya-daya. Da putra-putra akang eta mah abdi teh nyusul-nyusul ka mana dugi ka poe ieu teu aya kabar kumaha-kumaha. Dipilari teras-rasan tetep teu aya. Paladirin ieu ramana iwati nyegruk nangis. Aisyah na teu sangka maneh boga tekad nepi ka lebah kitu. Ai kahayang bapa ai resep kana pakaian kolot mah terus terang we penta. Nya kang kahayang abdi teh kitu. Da lamun disuhunkeun mah sadayana ge dipasihkeun pokna teh. Jahat pinter cacahanana Pak. Jadi Ramana teh ngabangingi kangen bae ieu ka Aisyah teh akhlakna goreng Aisyah. Teu rumasa maneh geus teu boga indung, masyaallah. Teu nyaho Aisyah mah paker ngap-ngap be di leuweung. Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yaqin agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wali wa ashabihi ahyar adadani amilahi wa ibdoli. Beltok beltok ke melenong melonong gentang kaleutik Pak. Daharna teh pupucukan we. Teu kacaritakeun Aisyah nu sangsara di leuweung Pak, kacaritakeun aya raja deui kagungan putra hiji-hijina pamegat. Jenenganana teh Sutisna. Saur bapana teh kasep, majuhna maneh boga pamajikan, ah can hoyong Pak. Resep keneh leleuweungan we cenah abdi. Eta Sutisna teh nyabrang ngalalana di leuweung bae manehanana. Aya manuk-manuk dibedil, aya bagong-bagong ditembak ku Sutisna keur ngalalana niiskeun pikir ka leuweung. Barang hanyat ka hiji leuweung ye Sutisna kaget nit nenjo anu keur kakarayapan Pak. Diawaskeun ku Sutisna direken ieu bagong da lain. Ditenyo apakah ieu anjing, anjing lain. Kokoronangan Pak, ai rambutna panjang. Ih. Wah, cek Sutisna ieu nu disebut kuntilanak moal salah. Buarang nek ditembak ku Sutisna atawa nek dijamparin Pak ngajerit. Pak abdi manusa. Barang disampeurkeun teh ya Allah leres manusa. Geulis saha maneh ngaran Aisyah. Kunaon ieu panangan maneh? Ah geus kieu we cenah Gusti. Hideung awakna. Kulantaran Sutisna Pak pinuh ku didikan agama ngabogaan rasa deudeuh jeung nyaah. Geulis kumaha lamun ilu ka nagara bapa ulah ganing ka nagara ka lautan mana ge abdi mangiring Pak dicanak ku Sutisna. Eta Sutisna teh balik bebedil lain mawa manuk lain mawa bagong mawa naon mawa budak buntung leungeun. Ibu Ramana kabeh kaget ye Sutisna mamawa hiji murang kali budak awewe eueuh leungeunna. Bu ya Allah kasep ieu teh saha? Deudeuh teuing Bu. Abdi sapanjang jalan teu liren-liren ngucurkeun Cipanon banget ku sedih ka ieu murang kali. Ibu wayahna we rawatan. Ya Allah ya Rabbi kasep ulah ganing sifat manusia. Ibu mah manusia geulis saha ngaran Aisyah. Pae hirup jeung ibu di dieu nya. Alhamdulillah Aisyah dirawatan. Tukang ngisangan aya 16 mah. Lamun dahar tukang ngahuapan kurang leuwih 30 mah aya. Waduh, malum raja atunya. Spesial anu tos mandi makean baju aya geus manehna buntung Pak. Tukang nyampingan lain deui. Tangan lain deui tukang wadakan lain deui tukang ngalipen. Benernya. Waduh. Anu akhirna Aisyah teh beuki geulis da memangna geulis awakna lintuh ngan buntu. Pok deui ibu Ramana tisna majeuhna maneh boga pamajikan. Ai basana teh bu abdi teu kersa kagungan bojo terkecuali ibu lamun bener-bener ibu kekeh hayang boga minantu abdi ulah ditikahkeun ka sasaha ka Aisyah we nu meunang abdi. Ya karim gelo eta mah dulur ulah dipake kabogoh tisna eta mah reken dulur nu sahanapeun teu tiasa bu. Ngaran-ngaran ibu nikahkeun ka istri anu sanes abdi teu sangem tapi lamun kadinya ulah garing beurang peuting abdi sangem. Kulantaran pala saderek Sutisna keukeuh kapaksa ditikahkeun ka Aisyah. Alhamdulillah Pak. Barang sangeusna ditikahkeun dulur sabulan, 2 bulan, 3 bulan maklum atuh istri jeung pamegat pucung hul sabulan. Barang sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan, ya Aisyah mani geus nyentrik. Benar. Pan kaum ibu GKB rata-rata kitu pan ai geus gede beuteung mah. Ditanyo ti hareup kos tentara nanangkep tamur. Ditanyo ti tukang persis kalapa doyong. Tinggal salakina mah nu boga dosa nyerengit beti kajauhan. Bener Bu? Tak ulah sok maido lalaki ka awewe. Awe mariwo digawena capek. Apanya awewe capek coba-coba hayangnya komo geus kagungan putra mah. Gurinya hudang awewe ka mana lumpatna cing? Ka hau. Ai lalaki kana dompet ngebul. Hudang garam nangkel. Awewe mah geus bakbik. Terus dorok-dorok nyokot ceret, urok-dorok ngalacai muter terus. Malah lamun di lemur mah komo. Jaba nguruskeun anak, jaba lamun teu boga beas nutu, baheula mah jaman eueuh heueur nutu, bener. Matak awewe mah ripuh keur mah ngurusan anak, ngurusan salaki teu boga beas nutu deui. Keur mah ti beurang nutu awewe mah di peuting katutu deui. Bener gitu. Tak kudu karunya ka awewe. Pala hadirin barang beres pertikahan anu akhirna tepi kalabah bobot 9 sasi. Barang bereset lahir pala sadere putrana teh pameget lalaki. Kumaha akhirna dulur? Teu kacaritakeun Sutisna anu deudeuh ka pamajikan jeung ka anak. Ibu Ramana raja oge kitu kakarak boga incu. Teu kacaritakeun Pak Aisyah anu kagungan putra. Kacaritakeun Ramana. Ramana di eta nagara kacobalong Pak. Riweuh kaayaan di eta nagara. Barang eueuh Aisyah ieu teh sagala puh macem-macem lah kariweuh. Malah aya jadi peperangan hebat, aya nu nangtang perang rek ngarbut nagara. Bingung saderek. Ieu raja bingung teu aya hinggana. Ngahareupan peperangan geus ka barat ka timur, waduh balad-balad geus lain saeutik nu korban. Keur mah inget ka anak, katamah ngahareupan musuh nu kacida hebatna. Biasana raja Pak sok menta bantuan ka mana bae. Jadi raja ieu datang surat nyuratan ka raja anu di ditu Ramana Sutisna teh. Dina suratna biasa we kuring menta bantuan. Lamun nepi ka hasil peperangan musuh nepi ka mundur bakal dipersen nagara sabelah dibikeun kakawasaan ka anjeun. Kasep ieu aya surat ieu ieu. Kumaha atuh da? Diraskeun urang baheula ngahareupan peperangan tetep menta tulung ka batur. Ayeuna ieu aya menta tulung, kumaha lamun maneh kira-kirana sanggup? Sangem bae cenah Pak. Ngan mihape we anak pamajikan abdi. Oh jadi maneh sejarek bela sanggup sanggup. Para hadirin kajadian Sutisna dibon ka eta nagara. Kalayan wakca balakaneng akang lain ku teu sono dikantun heula mangga. Mangga bae sing berkah salamet sing laksana cita-cita. Berangkat Sutisna Pak. Barang datang Sutisna ka eta nagara budak ngora anu kasep kagungan putra hiji. Eta saanah mani ngadadak sawedak sasipat meuli baju nu pangalusna bogoh. Waduh dulur pohara sambil ngahareupan musuh eta Sutisna asal peuting didongkapan ibuna bae. Ibuna saanah mun bisa makasep ulah tiasa mulih deui ka nagara da ibu teh kagungan putra. Cek Sutisna lain nek ngadon boga pamajikan ka dieu oge. Anu penting musuh mundur bu. Jeung abdi mah pan kagungan bojo. Oh parantos kagungan bojo leres kasep sumuhun. Ngan abdi teh bu terus terang we kagungan bojo teh teu jamak jeung batu. Kumaha kitu jang? Tuh aya panangna dua-duanana bu. Kaget inung teren. Boga rasa inget sok sieun Aisyah tea teu dipaehan ku logojo. Oh kasep pun bojo teh teu aya pananganana teu aya bu dua-duanana. Apa ti kudra wallahu alam duka aya nu hianat duka kumaha. Ibuna teu bisa ngomong emutanana teu raraos sok sieun bojona teh Aisyah. Para hadirin sadaya barang geus aya nagara dina jalan aman pokona mah geus aman we lah ngan can aman bener. Sutisna permisi bade mulih. Bu abdi nyuhunkeun di Widya sebab abdi geus inget ka anak pamajikan. Oh tos kagungan putra kasep parantos. Malih abdi angkat ka dieu teh nembe 40 dinten. Kumaha saur raja kasep ulah wakamulih tetep moal dipasihkeun. Kumaha lamun musuh daratang deui? Wayahna 2 sasih deui mah. Lamun bener maneh inget ka anak pamajikan leuwih hade urang kiriman oleh-oleh bae. Bade ngiriman angea, bade ngiriman naon, urang utus bala tentara ti dieu. Anjeun mah ulah wakamulih. Kaputusan musyawarah Sutisna teu jadi mulih ngan ukur nek ngintunan oleh oh. anu diutus pala saderek bangsa mun cara urang mah menteri-menteri atawa balad-balad eta raja kurang leuwih 50 jalmi anu baris ngawal eta kapal menyanak oleh oleh Sutisna ngadamel surat. Dina suratna ibu bapak geulis Aisyah bantu doa akang moal waka bisa mulih dipertahankeun kurang leuwih lamina 2 sasih deui. Alhamdulillah sareng ibu bapak sing hade eta bojo abdi Aisyah, sing hade putra abdi, titip ibu kudu tanggung jawab. Teu ngarti lamun aya kitu kieu bojo abdi sareng putra abdi. Tah dina seratna teh kitu teras di amplop rapi dipasihkeun ka balad tentara anu 50. Eta indung terena lantaran nyaho Sutisna ngiriman surat pala saderek. Ieu balad nu 50 dipasihan makan-makan ku indung terena, dibere minuman-minuman. Akhirna dulur marabok. Bener jelema nu sok minum mabok? Waduh, mabok. Sebab dibere nu keras minumanana. Dulur barang majehna mabok indung terena nyieun surat. Bu, bapak doakeun abdi ngahareupan musuh anu teu kinten hebatna. Ngan ibu jeung bapak lamun bener-bener karunya kanu jadi anak, ieu peperangan moal bisa menang sebab aya panyakit anu kudu dipiceun. Ibu, bapak, ieu abdi Sutisna. Lamun ibu nyaah ka abdi panyakit piceun. Panyakit anu jadi panyakit anu bisa ngajadikeun bahaya akibat bojo abdi, Bu. Bu, pesen bojo abdi ngaran Aisyah asalna ti leuweung piceun deui ka leuweung. Eta nu jadi panyakit. Nu jadi biang kerok. Abdi peperangan geus susah payah lelah. Barang ditingali dina impenan si Aisyah teh rupana wungkul manusia. Jelas eta teh urang leuweung piceun, Bu. Ibu ulah nyaah ka incu piceun. Pala saderek di amplop rapih eta surat. Barang beres eta di amplop para bapak dirapihkeun. Anu mabok teh nu ngantongan surat nu ti Sutisna, suratna dicokot diasupkeun nu eta. Diganti surat. Eta manusia jahat nepi ka lebah di. Ai Sutisna mah aman we berangkat tos panu 50 ngirim oleh-oleh. Barang dongkap ka ditu waduh rame anu mapag. Cek raja mana Sutisna anak kaula. Gusti rupina teu tiasa mulih patali teu acan aman. Masya Allah, ieu oleh-oleh pohara amat ieu. Aisyah tadi ieu salaki maneh mau oleh-oleh. Eta Aisyah Pak sareng putrana. Pak, ieu aya seratna ti Sutisna. Alhamdulillah. Rupana habarna habar beres ieu. Barang diaos ku Ramana Pak. Ramana kaget sareng ibu. Ya Allah ya Rabbi. Eta ibu Ramana hari-hari tak keneh cipanon ngocor. Tetega amat ieu miceun Aisyah kalayan anak. Dina suratna ibu bapa abdi bahaya lamun pamajikan abdi teu dipiceun. Aduh Sutisna. Nah bahaya amat. Pak, cek Aisyah kunaon bapak barang ngaos surat dugi ka nangis. Cilaka. Teu nurut ka anak bahaya anak sorangan. Diturut anak teuing-teuingeun Sutisna mah. Ai teu didenge ieu surat sok sieun da nya. Pak, ai kitu kumaha eta surat Aisyah. Ibu asaragag jajantung ningali anjeun. Panangan anu sakitu repotna teu gaduh. Mana gaduh murang kali. Ayeuna anjeun ulah ngarasa dipiceun ku bapak geulis. Ari bapak maka anjeun teh deudeuh kalayannya. Da kanyaataan bukti ieu surat geulis. Yen anjeun teh kudu dipiceun deui asal ti leuweung kudu bisa balik teh ka leuweung. Para hadirin bruk nangkuban Aisyah. Ya Allah ya Rabbi. Teuing-teuingeun leuheung we bareto mah henteu bari jeung anak. Tapi ayeuna leungeun buntung bari ngarawatan anak masyaallah kumaha pisan kumaha. Geulis wayahna we bapa lain pun teu karunya da ieu teh surat ti salaki anjeun. Eta Aisyah teh lain ngadahar oleh-oleh. Diaiskeun eta anakna pala saderek. Sadayana para patih Banjir Cipanon ningali Aisyah ditumpakeun kana kuda diaiskeun anakna. Utak-utak we leungeun. Bu, hampura abdi beuleuh besi loba dosa. Geulis. Dihampura ku bapak. Sakali deui anjeun ulah ngarasa dipiceun ku bapanya. Dibawa ku balad pakalungguh. Pala saderek ibu Ramana eta mertuana dugi ka gogolencengan ningali Aisyah teu tega. Sanajan dina eta surat urang leuweung atawa sato dianggapna Aisyah tetep. Eta Aisyah sapanjang jalan ngocor Cipanon mana anak jejeritan cerik. Allahumma sholli ala nuril anwar wa asiril asrar wa atir yaqil agyar wa miftahi babil yasan Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil aqan wa ashabihil ahyan adadani amilahi wa ibdoli. Buasna manusia jahat napa lamun lolos tina agama kitu. Gusti muga nang tayungan Gusti. Neng cek nu nyandak wayahna ulah boga rasa bapak nu miceun da bapak mah parentah geulis. Nya cenah Pak ulah tebih teuing Pak. Bapak mah darma diparentahnya geulis sok di tengah leuweung anu luang liwung. Neng hampura bapak kabur deui patih kabeh dina kuda. Tinggal Aisyah di tengah leuweung pecak dengek sareng putrana. Aduh Gusti, muga Gusti manang tayung. Dadah teuing Gusti muga netepkeun kana iman Islam abdi. Berhujan agung. Aisyah sosoloyongan Pak ku hayang nyuhan anu jadi anak. Kapaksa Aisyah sakumaha domba pakir supaya ieu anakna kahalangan ku awak manehana. Ulah kahujan. Dulur nyusuan sagala di leuweung kahujanan kaanginan Aisyah. Gusti, perbuatan manusia nu lolos tina agama, perbuatan manusia nu jahat teh kitu Pak. Nu matak manusia teh kudu dieusian ku agama. Para bapak sadaya, Aisyah berang peuting iwati ngajerit maratan langit ka Allah, banjir si beungeut ku cai mata. Aisyah cimatan nepi ka lebah campur jeung getih. Pala saderek kokoronangan ngengelek anak eta Aisyah di tengah leuweung. Kulantaran maklum di leuweung Aisyah oge kadaharan dangdaunan bae saat disusu. Allahu Akbar. Cisusu saat mana panangan buntung kasep nasib anjeun kumaha. Teu kacaritakeun Aisyah pa anu susah payah di leuweung. Anu keur kokoronangan teu gaduh panangan sapotong deui. Diteuk-teuk teh ku batur katambah-tambah bari ngarawatan anak susahna teu kira-kira. Kacaritakeun kajadian Sutisna ngirim surat bade mulih nagara parantos aman. Eta Sutisna dulur ieu oleh-oleh kangge Aisyah. Cocoan kangge murang kali anak aing manapah teuing geus gede amat ieu anak aing pamajikan aing meureun geus beuki geulis amat. Sapanjang jalan Sutisna geus kaiimpikeun hayang geura tepi hayang geura kapanggih jeung pamaji pamajikan. Barang mendarat ye kapal pala saderek parantos ngarengreng Ibu Ramana. Turun Sutisna tina kapal, bu mana Aisyah sareng putra bu. Ibu ngahulang. Bapana kaget. Bu mana Aisyah? Cek bapana Sutisna. Eling maneh apa teh eling? Pan cek Sutisna bapa make nanya eling atawa teh eling. Wajar jelema balik di mana-mana sakian bulan nanyakeun anak pamajikan bapa eling atawa teh eling. Sutisna maneh ngagero-gero anak pamajikan eling apa teh eling? Ih, cek Sutisna bapa eling atawa teh eling? Wajar abis sakean bulan aya di nagara batu. Peperangan anu sakitu hebat napa? Kamana ya Aisyah pak? Geura kaluarkeun kamana? Paladirin iramana beureum pameunteuna majar meneng-meneng larayatin. Yatinira mejar menang-menang lara yatinira dedeh teuing Sutisna maneh teh nanyakeun anak pamajikan anjeun. Padahal dina atas perbuatan anjeun anu pohara hianatna. Anjeun teh naha eling naha teh eling bapak terek nanya deui sakali deui ka anjeun. Cek Sutisna pak ulah nanya ka abdi. Abi-abi mawaras kalayan eling. Tapi bapak naha eling naha teh eling. Pantes kuring nanyakeun anak pamajikan balik di mana-mana ieu deui tos perang. Sutisna surat nu jadi saksi. Dina bunyi surat anjeun boga rasa nyeun surat pamajikan anjeun itah dipijan. Dina tanggal sanu bulan anu oleh-oleh jeung surat tah kieu bunyina. Nah manjen rek ngaku, nah moal ngaku, ya surat teh perbuatan saha. Para saderek leuleus Sutis. Barang ditingali ieu surat tetenget tulisanana. Ngeuh ka pamajikan raja teh apa? Ya jelas tulisan-tulisan pamajikan raja. Ya karipa ka mana Aminah dipiceun? Da parentah anjeun titah ka leuweung dipiceun. Allahu akbar. Pala saderek Sutisna naik kuda ngajrit maratan langit, lulumpatan neangan Siti Aisyah. Pala saderek diudag-udag ku sakabeh balad. Sutisna geus teu urusan naon-naon.